Satuta spiral video salah seorang kades anu nyoblosan mangpulu-pulu surat sora, anggota Bawaslu mariksa 7 anggota TPS 15 Desa Menteng Sari, Kabupaten Cianjur. Eta hal teh minangka lujuring laku tina laporan rongan tindak pidana pemilu tanggal 14 Februari nugeus kaliwat. Tah ieu video viral, somantri Kepala Desa Menteng Sari Kecamatan Cikalong Kulon Kabupaten Cianjur nalika nyoblosan mangpulu-pulu surat sora caleg pikeun DPRD Cianjur daerah pemilihan tilu. Nyata HG alias Haji Gugun Gunawan ti Partai Gerindra daerah pemilihan tilu Cianjur. Taya rasa kasieun numatak helok eta aksi kades teh horeng disaksian oge ku anggota PPS di TPS 15 turta karandapan nalika rekapitulasi suara di tingkat desa. Dina keterangan eta video teh kades nyebut ngaran caleg turta bakal nampa handphone merek iPhone Pro Max anu hargana 25 jutaan ti eta caleg teh. Sumebarna eta video turta dumasar kana laporan warga Badan Pengawas Pemilu Kabupaten Cianjur neuleuman eta laporan panyalimpangan pemilu 2024 kalawan pelaku oknum kepala desa di Kecamatan Cikalong Kulon anu videona viral dina media sosial kalawan nyoblosan sejumlah surat suara di salah seji TPS Desa Menteng Sari Kecamatan Cikalong Kulon Kabupaten Cianjur. Koordinator Divisi Penanganan Pelanggaran dan Datin Bawaslu Cianjur Yana Sofyan nembrakeun eta video viral rongan panyalimpangan oknum kades teh geus asup ka Bawaslu Cianjur sawatara poe katempernakeun. Sawatara keterangan geus dicangking ti sawatara saksi diantarana ti saksi 7 anggota di TPS 15 turta saurang keamanan di TPS. Kawas anu mere instruksi ka hiji jalma pikeun mantuan aksina. Sejauh ini kita sudah melakukan proses penanganan dalam tahap klarifikasi. Sawatara keterangan geus dicangking ti sawatara saksi diantarana ti saksi 7 anggota di TPS 15 turta saurang keamanan di TPS kawas anu mere instruksi ka hiji jalma pikeun mantuan aksina. Jagana proses eta kajadian teh sarat formil materialna geus katohonan bakal diregister. Pihakna bakal madungdengkeun eta pasualan di Gakumdu kukituna kades kudu dipenta keterangan ku Bawaslu kasup sahawai anu kabaudna. Ari pangna kitu kiwari kades geus ditahan Polres Cianjur patalikana kasus sejen.